mau dibongkar kan banyak atas sama isuknya banyak. Mau dibongkar kumaha? Lain nah, dibongkar ya. Iraha. Ayo. Cok bongkar. Salah menedek. Ieu tak kejadian dupa teh. Naon tanggal naon teh? Oh. Tah tunggu nang sekali. Ya. Dupa. Heeh. Teuing teh apa? Naon coba? Eta leuwih mahal. Oh, henteu teh. Teu apa abah? Tangkalna. Mun aya tangkal mun aya tangkal nangka gede tah. Oh, dibeuli. Paeh mah paeh oge. Aya naon? Eta mah sukun. Wah. Sukun mah repot nya. Apa? Udah ngambil eta ku badaol gue. What?